Jarum coklat saat tepat, saat melepas udah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Jarum coklat. Sampuran sundulur coklat, kumaha damang. Ayana simkuring nuju ayah di nagelaran napak jaget pasundan miang tandang. Kaleresan ayana simkuring sarang salah sawios di sanggar anu nembe aub sarang napak jaget pasundan. Urang kenalan langsung. Teteh, jenengana saha? Riz-Riz. Riz-Riz di sanggar naon teteh? Setra Manik Pakuan. Teteh di sanggar teh salaku? Pimpinan. Oh, pimpinan. Nah, dulur coklat. Tadi orang tos ninggal sasarengan ya. Kamonesan atau napi touch up, diajar sasarengan, sarang duta napak jagat pasundan. Ya, parawasan teteh kumaha ya? Salaku anu ngiring aub nu nembean gitu tah. Alhamdulillah, bingah pisan ngiring aub di napak jagat Pakuan. Pasundan, iya tuh Pakuan manu ece merenangnya. Napak jagat Pasundan. Terus kumaha teh parawasana? Bingah pisan ya. Tadi terus di touch up ku salah sawiosna sumber ti duta napak jagat Pasundan ya. Mohon. Murang kali janten anu kakiranganana janten langkung sae anu tos sae oge tangkung sae pisan. Tah gitu, eta utami nanya. Terus kumaha teh ayeuna tos siap tacan? Insyaallah tos siap. Tos siapnya. Cobi pasian bocoran ka dulur coklat yuk. Jenisna anu dicanakeun naon sih teh? Jaipongan bedog lubuk. Aduh, jaipongan sarang bedog dihijikeun gitu. Mohon. Aduh penasaran. Dulur coklat supados teu penasaran saperta sim kuring, ayeuna orang tinggal langsung hasil ti kamonesan, ti touch up-nya sarang duta napak jagat Pasundan, nyaeta Sanggar Setra Manik Pakuan. Sampurasun dulur coklat, tadi orang sasarangan tos ninggal proses kamonesan atanapi proses latihan sareng duta napak jagat Pasundan di salah sawios sanggar. Nah ayeuna orang saksani sasarangan, napak jagat Pasundan, miang tandang, Setra Manik Pakuan. Nyuk curug galur ke lembur ngabela pertiwi tibali gisar ngejadi beral anaking barat dodaya geram memulai budaya nubaris jadi ciciren pusaka negara
pikeun jati diri, ngangkat harkat martabat Sunda jang balarea. Milu janji kunu can pasti, kudu kasima kutang tungan, cadu mundu pantrang mulang upama can kawaruga. Hirup sageget sapihanea, sabungket jeng sauyunan tina jiwa. Masih hampang raga jeng hampang carita. Pek gerabawa nu ditendeun dina handeuleum hieu mbah heula saur sepuh oge eta teh kesan sampeu. Pek gerabuktikeun anu dituna dina hanjuang hiang baheula da saur sepuh oge eta teh kesan alam. Tinggalin kaya at,
Tapi tubruk gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Ajib goks to the kill, gokil pisan. Ya Setra, Manik, Pakuan, luar biasa pisan. Iya teh hasil ti kerja keras, oke tidutan napak jagat pasun dan dulur coklat. Orang sawaran langsung, Kang Jimbot, Bob Ryan, sareng Kang Acol mangga. Aduh, Neng keren pisan, iya budak ngorar us pisan ya. Cinta karena budaya seni, alhamdulillah. Atu ayo nama orang silam sasarengannya, aba-abana ayat tisim kuring. Namun satu acana karena dulur coklat, kadulur coklat menuju nyakseni, ulah hilap. Follow napak jagat pasundan di Instagram masing-masing. Sarang ulah hilap di subscribe YouTube channel nanya di napak jagat pasundan official. Nah dulur coklat, cobi geser kadi. Ki ayo nama aba-aba tisim kuringnya. Pami sim kuringnya Rios, napak jagat pasundan panangan kanana kaluhur. Miang tandang, hatur naon gitu. Siap, ari ima tos hatamnya. Dulur coklat, napak jagat pasundan. Miang tandang, hatur nuhun. Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyu dibuai rasa mantap. Jarum, jarum coklat. Saat santai, larut dalam alam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Jarum coklat.